Gidig eta lalaki teh meuli baso bahkan duitna tina kantong sorangan. Dan cinta teh ya cek Mang Aang mah bareto ngomong nage kieu, keinginanmu adalah perintah bagi meuli kue baso nu kitu nurut muhun. Menghambakan diri iya secara logika bahasa Sunda, tapi ibadah lain. Jadi ibadah maloba hartina taat, menghambakan diri karena cinta, karena takut dan lain sebagainya. Kode keras, kira ganti itu anyar. Nah, kepada siapa taat ini, menghambakan dirinya ini, Allah dengan tegas dalam bahasa ini, wa'budullaha, ibadahlah kamu hanya kepada Allah. Hanya ini saya keluarkan maknanya bukan dari siyagul lafzinya, akan tetapi dari perintah Allah selanjutnya mana? Wala tusyriku bihi syai'a. Jadi ayat perintah didampingi jeung laranganana. Seperti kurang nitah santri gotong royong kaditu ulah hees wae. Jadi ayat perintah dibarengi dengan apa? Larangan. Ini menunjukkan bahwa ibadah ini hukumnya wajib, taat ini hukumnya wajib, bahkan harus sesuai aturan karena diimbangi dengan adanya larangan. Jadi kudu sesuai atur. Nih poin pentingnya itu tuh, harus sesuai aturan. Sholat harus sesuai aturan. Tak boleh bikin sholat-sholatan. Ieu kamari dicaritakeun aya jelema ngejos sholat. Ngan elmuna beak nyahonna teh sholat tahajud, sholat hajat, sholat tasbih. Sholat nu seden teu apal, ai ka masjid setengah kilu, kan jauh keneh ka subuh. Tahajud beak cenah. Sholat hajat nyahonna nu 2 rakaat. Sholat tasbih 4 rakaat sakitu lila. Akhirna naon? Cek manehna, saya perbanyak aja sholat tahiyat masjid. Nyambung dah? Nyambung dah? Henteu. Karena sesuai aturan. Jadi dalam ibadah kepada Allah harus sesuai aturan. Mana dalil yang menunjukkan? 1. Inna sholata kanat alal mu'minina kitabam mauquta. Jadi diwajibkan ka jelema mukmin teh mauqutan, ada waktu-waktu tertentu ya. Ada waktu-waktu tertentu, harus sesuai aturan. Isya mah ti peuting, johor mah ti beurang, ieu mah subuh 10:30. Pakai ngadean bunut sesuai aturan tak? Wala tusyriku bihi syai'a, tidak boleh musyrik sedikit pun kepada Allah. Ain musyrik teh kalau kita ambil pengertian bahasa Indonesia jangan menyekutukan Allah sedikit pun, syai'an, kepada sesuatu apapun. Jangan menyekutukan. Jadi jangan dibuat adanya sekutu.
Sekutu selisa sekuar kan itu. Nang sekutu teh baheula aya perang dunia kedua. Blok barat jeung blok timur. Blok barat Amerika dan sekutunya. Blok timur Uni Soviet dan sekutunya. Jadi sekutu teh nyieun naon? Ngadamel bangsa sedena. Amerika bersekutu dengan Cina, Indonesia bersekutu dengan Cina. Jadi Cina teh sekutunya Indonesia. Bahasa Jawana rewang. Nya bahasa Sundana maloba artinya sekutu teh. Bisa jadi batur, bisa jadi yang kedua dan seterusnya dan seterusnya. Jadi lamun cek bahasa ibu-ibu makia ngomongna, Allah itu tidak mau diduakan. Ya, tidak mau diduakan. Jadi jangan ada Allah ke satu atau Allah kedua. Ini maksudnya sekutu. Panurang sok belajar lin aqaidul khamsin dia. Sifat wajib di Allah aya baraha. Wajib naon ngaranna? Wajib akli. Wujud kidam baqo mukhalafatul lil qiyamu binafsihi wahdaniyat ilmu basar kalam qadiran aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Di situ disebut wahdaniyat. Allah teh hiji. Lamun ku budak santri masuk dina jongkeun. Hiji taya babandingna atuh teu pantes. Ka Allah teh makulakam. Tak boleh ditanya Allah ada berapa, tak boleh ditanya Allah yang keberapa. Makanya wala tusyriku bihi, jangan musyrik. Musyrik teh aya musyrik khafi, aya musyrik jali. Mana musyrik khafi? Musyrik samar. Musyrik samar teh saperti contoh panyakit nu aya dina jero hate, ujub, sum'ah, riya. Penyakit hate ya baraha? Nyaho? Tingali dina kitab Tambihul Ghafilin penyakit hate teh aya 20. Aya 20. Pangletik-letikna penyakit HTT alhamu bingung. Eta penyakit HTT bingung kumamikir. Eta solisna teh boga penyakit. Tapi penyakit pangleutikna bisa berefek kana nu 20 kaluhurna, kana nu 19 kaluhurna. Ada penyakit riya, ada penyakit sum'ah, ada penyakit ujub. Itu semua berawal dari bingung tuh. Ya, dari bingung. Nu mata tong dipiara bingung mah. Tong dipiara. Ulah sok betah cicing dina bingung. Segera teangan solusina. Ieu mah bingung boga hutang ka jenuh we di imah teu kaluar-luar. Kabayar henteu. Bener. Cari solusinya. Jadi ulah sok betah dina bingung. Mana nu musyrik? Musyrik kopi riya. Naon riya? Hayang kajeuleuh. Naon sum'ah? Hayang kadenge. Naon ujub? Hayang di alam.
Nah, etapanya kita yang itu semua itu hak Allah. Allah mah sombong, wajar, pantes Allah sombong. Lamun Allah teu sombong kurang keren Allah. Sok we. At-takabbur ridaun min ridaillah. Sombong itu selendang Allah. Kalau kita yang pakai kegedean. Bayangkan, memang Hasan pakai sorban Habib Sadi. Sekurang Malaysia mah kos setan bungkus. Sekurang Sunda pocong. Padahal sedayana sombong itu ridha Allah. Allah pantas kalau ada sifat sombong pada diri Allah. Tapi lamun eta sombong dipakai ku urang, Allah rasa benua. Moal. Kieu we ibu-ibu boga salaki, resep teh salaki urang dipake batu. Gitu we gambaranna. Ibu-ibu mau tunggu adat. Jangankan ibu-ibu seperti ibu-ibu Cina, nek, Bu, Siti Aisyah ge dicandung. Ngambek. Aya dongengna. Ya. Satu saat Siti Aisyah bermanja dengan Rasul. Sekurangnya, ya Rasul, engkau kan sukanya makanan berkuah ya. Cuman saya nggak bisa, izinkan saya untuk belajar. Didukung ku Rasul. Atuh sok cenah. Karang ge ngeuretan bawang, ngeuretan cabe, bumbunan cara urang. Daging nakarak digeuretan disebut marok ya, kalau bahasa Indonesia marok. Kuah kuah daging kambing. Ada daging kambing nyalain kuahna doang. Marok namanya. Ya Allah, saya kemarin di Jawa Timur tuh nyobain marok ala Jawa Timur, mantep luar biasa. Ini katanya kesukaan Rasulullah. Ditinggalikeun ku Rasul. Ya sapan ai awewe masuk hayang diperhatikeun, tapi lamun dijeulekeun sewot teuing. Naon? Teu percaya lain urang teu bisa. Akhirna Kanjeng Nabi ngeser, tupan tepekak. Di deketan embung, di jauhan sewot. Awewe tak lamun geus rek memulai perang kedua tuh. Perang dunia tak gitu, tak biasa angkong kaget. Baju ieu pantes teh. Tong dijawab kan, uskut jempek tuh. Kenapa? Dijawab salah. Geus bening jempek. Repewe. Namun urang ngajawab pantas, sing bener coba ningalina. Ngajawab pantas nabari tumpul ngome HP wae. Dijeuleut ku urang jur ka handap. Pantes mah kapaksa. Nih, duh. Saya juga terkadang suka bertanya, kenapa Allah ciptakan wanita? Laulan misalah salahat rijal kullu. Andai kata tak ada perempuan, semua laki-laki di alam dunia akan soleh. Iyalah, dan ada yang solehahnya. Ya kan? Para dulur sadayana anu mulia. Telila aya pembantu si Ummu Salamah. Ummu Salamah itu istri Rasul yang paling cantik, cuman usianya udah agak tua. Kalau Siti Aisyah yang paling cantik dan termuda. Si pembantunya ngirim marok sama Rasul. Diketrok pantok Kanjeng Nabi ke cicing antara dapur jeung ruang tengah. Dan di deketan embung di jauhan ulah. Barang aya nu ngetok pantok, assalamualaikum, Kanjeng Nabi ngejar. Barang cek Kanjeng Nabi, naon ieu? Ieu Kanjeng ada titipan dari Ummu Salamah istri Tuan mengirimkan 1 mangkok marok. Rasul teu tega
eta pembantuna ngomongna pedas deui. Siap Siti Aisyah datang. Naon yo? Aduh lucu ogean. Dilema keluarga tuh seperti itu tuh. Ya, mata keluarga indah itu bukan yang tak ada masalah, ya. Tapi yang selalu ketika ada masalah bisa diatasi, bisa diatasi. Datang Siti Aisyah. Naon Kangjeng? Hayang nu ieu lain? Kanjeng, nu urang mah tong dijieun. Subhanallah. Kamu nggak tahu ini di rumahku. Kenapa Ummu Salamah mengirimkan makanan ke rumah saya? Dia telah menghina saya secara langsung kalau saya tak bisa masak. Emang aduh ya Allah ya Rob, ribut di luar Kalawang Panto. Kanjeng Nabi entos. Naon? Oh makan gitu tadi cara kusala kita bikin naik emosinya. Jepret mangkokna ditepak, taburlah marok tersebut. Tabur marokna. Eta pembantu Ummu Salamah bingung kumaha ieu cara ngabedakeun kadudungan. Mangkaning ieu istri Rasul itu istri Rasul. Akhirnya punya inisiatif. Saking senangnya Rasul nerima mangkok marok, nggak tahu kalau itu mangkok panas. Akhirnya bae bebe jana kos kitu ke Ummu Salamah, abeh aman. Lanjut tabur. Aisyah geus tabur mangkok eta balik deui ka dapur. Eta dina panggorengan arek nyieun marok teh teu tulus. Pikeun. Nungtungna nu ieu tabur kitu dipikeun. Nabi lieur. Lieur. Aduh, ieu mah alamat modal ieu penting. Akhirna kumaha? Biasa nu pasea mah pabetem-betem. Ieu cicing itu cicing. Aisyah mengawali pembicaraan. Yabna abihi. Ini kalau Aisyah ketahuan banget. Kalau lagi marah tak bilang ya Rasulullah, apalagi ya Habibi. Yabna abi, anak bapana. Ya Nabi, sepertinya di antara kita harus ada yang merapihkan, harus ada penengah. Kamu ambil dari sahabat kamu yang bisa menengahi kita, yang bisa mendamaikan kita. Baik, kata Rasulullah. Kamu maunya siapa? Umar. Umar Magalak. Terus siapa? Usman. Usman daikeun ngomong ge moal, lalaki eraan gitu. Usman kan pemalu. Lalu siapa? Hamzah. Hamzah mah wadidinya, kayak ngabela didinya. Ya udah, Abu Bakar ya. Nah, lamun Abu Bakar As-Siddiq, nyawa mah bapana. Iya, titisan Aisyah semua nih. Aduh, sadayana akhirnya dipanggillah Abu Bakar Siddiq ke dalam rumahnya. Wahai Abu Bakar, hari ini engkau jangan menjadi sahabatku. Kamu saya panggil ke sini adalah sebagai penengah di antara masalah yang kami hadapi berdua. Tolong rapihkan urusan kami. Hari ini jangan kau bertindak sebagai bapak mertua, jangan pula kau bertindak sebagai sahabatku. Cek Siti Aisyah, pun gitu bener. Aya naon cek Abu Bakar, sok atuh mangga. Saha heula nu ngomong. Cek Aisyah, didinya heula we. Aisyah langsung ngomel, tapi awas ulah ngabohong. Ngomong sing jujur. Abu Bakar pan sewot. Nabi itu, Abu Bakar itu disebut As-Siddiq karena mengikuti siapa? Nabi. Kalau Abu Bakar saja As-Siddiq, bagaimana dengan nabinya? Jangankan orang bodoh, orang pintar sekalipun tak mungkin mengatakan Abu Bakar berani berbohong, apalagi terhadap Rasulullah. Aisyah nunjuk-nunjuk, awas tapi nato ngabohong, sing jujur ngomong.
Abu Bakar hajat langsung. Kapalunguna rek dikepretkeun ka Isa. Rek nyabok. Ngomong naon maneh? Cek Abu Bakar. Teu nyaho eta teh Rasulullah maneh poho eta teh. Langsung Siti Aisyah sieun nyumput ka tukangeun kangeun Nabi. Dicekel leungeun Abu Bakar. Cicing, ai wani gelut jeung lalaki ulah ka awewe. Iya istri kaula Abu Bakar. Istrinya Siti Aisyah dibela kembali oleh Rasul. Nyumput nepi ka nangkuk ka Kanjeng Rasul Aisyah. Tadi mah sewot ayeuna mah. Allahu Akbar, hadirin nu kusim kuring. Ini ke mana itu kaji teks? Nah, ini saya sedang mengambil satu benang bahwa di antara penyakit hati teh pantadina eta teh aya bingung sampai akhirnya lahirlah riya, sum'ah, ujub dan lain sebagainya. Jangan awali kebingungan itu. Dalam masalah apapun kita seringkali ada bingung, tapi tong betah teuing dina bing, tong betah teuing dina bing. Selesaikan persoalan. Para dulur sadayana lajeng dalam rumah tangga. Kenapa saya bawa rumah tangga? Ini dalam ayat 35-nya wa in khiftum shiqaqa bainihima. Ada ayat tentang perseteruan antara suami dengan istri. Jangan lupa, sekalipun kita sudah beristri untuk laki-laki, sekalipun kita sudah beranak dan bersuami untuk para istri. Nya, pan anu sok anakan mah wewe lain. Abdi rumah tangga tos 11 tahun manggaan tapi ka ayeuna kuring can boga anak. Oh, dan anakan majikan. Para hadirin jamaah sadayana nu kusim kuring dipihormat, jangan lupa bahwa setelah berumah tangga bukan hanya ada kewajiban dengan anak dan istri, akan tetapi kita punya kewajiban yang lebar. Mana? Wabil walidaini ihsana ay wa ahsin bil walidaini ihsana. Lanjutkan tugas. Kewajiban selanjutnya adalah memelihara hubungan baik antara urang jeung kol. Nih banyak diantara kita yang setelah berumah tangga seakan-akan urusan jeung kolot. Bener kan? Aya anu kakolot nyambakna satahun sakali aya. Ahsin bil walidaini. Lihat kalimatnya mengaang halus jeli. Di sini yang digunakan wabil walidaini, bukan wa'alal walidain, bukan walil walidain, tapi wabil walidaini ihsan. Dalam kosakata bahasa Arab, wa'alal walidain, walil walidain, dan wabil walidain itu memiliki makna yang berbeda. Lamun wa'alal walidaini ini menunjukkan yang punya kewajiban itu orang tua. Kalau walil walidaini menunjukkan yang punya kewajiban itu anak berbuat baik kepada orang tua. Tapi kalimatnya lil ini ada jarak antara anak dengan orang tua. Lah kalimat yang digunakan wabil ailil mah kepada, lamun bil dengan. Sok hati ke, ai dengan jeung kepada beda. Beda, naon bedana? Ari kepada mah aya jarak. Ke aya jarak teh. Saya mau ke Mang Hasan. Berarti antara saya dengan Mang Hasan masih ada jarak tuh. Tapi kalau dengan itu sudah tidak ada jarak. Saya jalan dengan Mang Hasan. Ini menunjukkan jangan ada jarak antara orang tua dengan anak. Ketika guru kita orang tuanya masih di Jember, Jawa Timur, itu masih walil walidaini. Tapi sekarang beliau sudah wabil walidaini. Paham tidak? Paham gitu? Jadi wabil walidain teh gawe bagus ka indung bapak, ulah hanya sekedar ngiriman ka kolot dianterkeun ku anak buah. Wabil walidaini mah urangna nu datang.
kilan bala kolot urang bawa ka imah urang. Ini namanya walidain. Terus kewajiban bukan sampai situ saja. Wabidil kurba, kerabat, mamang uwa, anak mamang, anak uwa, sepupu, suan, alo, jeung sajabana, itu kerabat. Selanjutnya waliyatama, berbuat baik kepada anak-anak yatim. Itu bahkan yang lebih baik lagi, mengurus anak yatim. Nu leuwih bagus deui dikawin indung yatimna. Nah, eta. Itu lebih aman. Walaya fitnah. Wal masakin, berbuat baik kepada orang miskin. Siapa orang miskin? Aya fakir, aya miskin, beda. Lamun miskin mah butuh 10 aya 7. Lamun fuqara fakir butuh 10 aya 2. Jelema miskin mah kebutuhan rumahnya itu satu hari 100.000, yang dia bisa dapatkan hanya sampai 70.000. Di atas 50% yang dia dapatkan tapi tidak sampai 100%, ini namanya miskin. Kalau fakir, dia yang bisa menghasilkan di bawah 50%, ini namanya apa? Fakir. Butuh 100.000, anak genep nyangu teh 2 liter. Misalkan isuk 2 liter teh sekep nyangu ku anak genep pamajikan jeung salaki. Gede amat buapna pan kitu. Ari nu miskin mah biasana gede sangu saeutik lauk. Sangu masak piring metung, ai laukna tempe hiji ipis. Ngan make jaket. Disebut goreng tempe. Miskin tak? Aing fuqara mana? Butuh 100.000, yang dia punya hanya 15.000, yang dia punya hanya 20.000. Fuqara merana. Ya, nu kitu fuqara. Bahkan ayeuna teu saeutik sama sakali teu boga-boga acan. Nah, berhubungan baiklah dengan mereka. Ibu, kieu jampe na urang hayat hidup berkah. Tong nyaah mere. Tong nyaah. Sok gerak. Mulai dari hal kecil aja dulu. Nanti rasakan. Yo omongan terapkan kana hate. Tong nyaah mere. Uing maka kita sebenarnya ngaji kos kieu di dieu. Sebenarnya kalau kita ini yang beli aqua siapa? Ya kudu nama rebutan. Aing dong ke minggu hareup mah aquana nu meuli. Engke lamun ibu-ibu sedekah aqua tadi setiap malam Jumat 1 dus saja, nanti rasakan setelahnya tuh berkahnya. Rasakin berkahnya, rasakin. Itu mangkani ieu mah majlis taklim, Allahu Akbar. Majlis taklim lebih daripada medan perang. Kalau ada orang yang sedang berperang, dia berdoa kepada Allah, tidak di hutan ijabahnya. Ini saking hebatnya medan peperangan. Disebut nanti fisabilillah. Untuk orang yang duduk di majlis taklim, man kharaja min baitihi ila majlisil ilmi kaman kharaja fisabilillahi hatta yarji'. Siapa orang yang keluar dari rumahnya untuk menuju majlis taklim, maka sama dengan dia sedang berangkat ke medan perang sampai dia pulang dari majlis taklim ke rumahnya. Maka manfaatkeun pakai naon? Manfaatkeun pakai ngadoa dengan sih. Masya Allah luar biasa. Ibu-ibu, bapak-bapak nu ngaliung di dieu teh keur ngaliung hikmah, penuh hikmah. Terus mana deui? Wason wal jaril junub, tatangga deukeut tuluy tatangga nu kalau lamun urang sok goreng sepi masuk barang seungitna kaambeung moal tatangga. Tawaran, ibu urang mang badang yuk, lamun ngajakan dahar bareng moal rugi. Ada nabi kita, Nabi Ibrahim dulu,
Dia punya gelar yang orang tidak punya. Siapa? Abu Duyuf, bapaknya tamu. Jadi Nabi Ibrahim mah lamun arek dahar sore ya. Neangan anu maturan daang ti Johor. Kukurilingan. Kedaan kaimahnya. Kalau beliau mau makan sore, itu dari Johor dia cari teman. Kalau mau makan pagi sarapan, dari malam dia jadi temannya. Bisa nurutan tuh. Ya Allah, nih si Furqon ngarasakeun pisan kabarokahan anu. Kuwi mah boga modal di imah boga santri. Ini santri yang ada di sini kan ada banyak ya. Jadi dia di tetangga-tetangga yang hadir di sini ngaji, dengerin. Eta santri sok kiriman. Urang boga buras 2 pikeun ka bentasan. Boga naon eta? Boga kuaci leuwih 2 pikeun ka santri. Sok nanti ada tuh hikmahnya. Doakan ke ibu-ibu simpuri pada berangkat ke Banten ayeuna mudah-mudahan cing salamet. Ya. Sakitu bae nu kapiatur subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Salam.